Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis shalihin. Assalamu alayka ya waliyullah. Assalamu alayka ya habiballah. Assalamu alayka ya habibah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya ahla la ilaha illallah. Assalamu alayka ya sahibal karamah. Assalamu alayka ya syekhul muqarram Sayyidi Syekh Mursid Syarif Syekh Ahmad Sahib wa Fatajul Arifin radhiyallahu anka. Tahiyatan minna ilaika wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina mukhtar wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Wa ba'du fa'lamu ma'asyiral ikhwan ja'alana Allah wa iyyakum minaz zakirina lahu katsira wa minal ladzina la tulhihim amwaluhum wa la auladuhum 'an zikrillah. Inna zikra min azamil umuril fadail wa afdalil qarabat wa awsalil wasail. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Wala zikrullahi akbar. Wa qala aidan ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Wa qala aidan in wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna jahri minal qawli wal bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Wa qala aidan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Amin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Allahumma iftah lana bi futuhil 'arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Diikuti kusadaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu hadiri. Allahu naziri. Allahu syahidun alayya. Allahu ma'i. Allahu mu'ini. Wa huwa bikulli syai'in muhit. Rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahman wasi'a birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahman wasi'a birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi
lillahi ta'ala. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Amma ba'du. Hadratul Mukarram wal Muhtaram kersana kang ajengan alif kari kang ajengan akoh oge pimpinan di ieu masjid kasepuhan masjid naon teh Al Amin, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemerintahan, tokoh pendidikan ekonomi dan tokoh-tokoh organisasi di lingkungan setempat. Ketika hormat keluarga besar Kang Awam, keluarga besar Ajis, sungguh apa ada Ajis sungguh. Mudah-mudahan saya dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dihin pinasti tinu mahawidi agung panuhun ka zat nu maha linuhung ngestokeun sagala keagungan ngebrehkeun sagala kataledoran diri kekurangan jismani ruhani kali sirri urang ka Allah Subhanahu wa taala ngabuktikeun tajalina ilahi nu maha suci anu dina mangsa kiwari kutan jizi hadisna ilahi urang sapiri umpi riung kempel hempak merbayaksa di ieu tempat anu suci taya niat kajabi li tolabil ilmi gesan ngeusian diri ku ilmu pangarti sangkan nyaho ieu diri kana awak purwadaksi anu hingga ku hal eta urang bisa naratas jalan kabagjaan usul ka ilahi ngalangkungan bimbingan ruhani para mursyid para guru urang wabil khusus mursyid anu langsung ka urang nyatana pangersa Abah sehingga pada akhirna riung kempel urang di ieu tempat parat dugi ka akhirat dina tempat anu pinuh ku rahmat mugi wae kempelna ieu sing janten hiji tawis syukur urang ka mantenna anu hingga ku jalan syukur eta nilai kanikmatan langkung-langkung ditambih ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ku kituna urang muji syukur ka anjeunna ku ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Miwah ngahaturkeun kuntayan sholawat ka baginda alam Rasul panutan alam insan pilihan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam miwah keluargana oge para sahabatna anu pinandita di medan laga kuunggalning kalimat Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Kalayan harapan mugi wae teras didugikeun ka sadaya umat anu ngiring ka aranjeunna kalayan penuh kaihsanan hingga umat akhir zaman wabil khusus urang sadaya mugi sami dipaparin anugerah rahmat kali kaselamatan ti Allah Subhanahu wa taala nya kitu deui anak turunan urang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhwani rahimakumullah langkung ti payun sim kuring da hapunten dina ieu acara sim kuring ngiring jagung tumalapung sabda kumapalang hal ieu lain ku pernah pedah bisa tapi sabab memang kapaksa awalna diparentahku pun guru berangkat di Kabupaten Kuningan sabaraha tahun kapengker nyuhunkeun aya kajian lajeng unjukan ka putra pangersa kajianna kedah ngaji naon saur anjeunna kumaha maneh wae naon wae atau miftahu sudur malah mun bisa maka dituna nyieun sarah miftahu sudurna maka tidinya sim kuring bismillahan di balik parentah memang aya anugerah sabemehna sim kuring muka kitab miftahu sudur teh nganggur bisa ngaloga teh hungkul kan pahaman teu ngarti teu gitu. Tapi saat aya parentah
ternyata dibukakeun pemahaman nambih itu rubina eta anugerah dina wujud karomah tidinya terus berkembang akhirnya terus ka Bekasi diantaranya tempat di mana aji saya di Kuningan mah bahkan dugi ka ayeuna teh acan dikawitan deui nu berkembangna teh tiap sasi ayeuna teh di Kabupaten Bekasi lajeng Kota Bekasi tempat ajis Pondok Rangon lajeng Cilodong Depok teras Purwakarta sami sasasi sakali di awal sasi kecuali pemimpin akibat di Suryalaya awal sasi eta digeser kana minggon kadua kasalajengna kadienakeun teras di ngalangkungan sabaraha diskusi akhirna waktos kamari di Suryalaya nuju manakiban ngalangkungan ajis ngadugikeun keputusan musyawarah di dieu saurna hoyong ngayakeun tabaruk kitab Miftahus Sudur oge namina teh MKTM Majelis Khidmat Tabaruk Miftahus Sudur majelis tempat khidmat teh ngabaktos urang ka Gusti tabaruk ngalap berkah di ziyadatil khair surga alim tadi supaya bertambah kebaikan urang al khair ay al iman berarti kebaikan itu adalah keimanan bertambah kebaikan dina kehidupan sosialna dohirna bertambah kebaikan batina nambah imana Miftahus Sudur maka majelis khidmat tabaruk Miftahus Sudur teh berartos tempat urang diajar ngabakti ngalangkungan tabaruk kana kitab Miftahus Sudur jantan niat ngajina oge niat tabaruk Miftahus Sudur kitu tah dina manakib kamari kitu lajeng naroskeun waktos ya alhamdulillah ditinggali memang di malam minggu terakhir hoyong ditetapkeun ditinggali di sesi ayeuna malam minggu terakhir alhamdulillah teu aya jadwal mung dina malam minggu terakhir sasi payun memang tos aya jadwal di Kuningan namun eta teu acan diputuskeun teu tiasa bade ningali sareng rekan-rekan nu balik di Suryalaya upami tiasa barter waktos sim kuring ka dieu beun di Kuningan sasih payuna deui supados sadayana kacana tambah kaku latar belakang eta pada akhirna parang ti Allah berkah kudrah irodahna sim kuring tadi berangkat pada asar di jadwal jam 2 tapi patunggu-tunggu akhirnya jadi pada asar dugi tadi pas ka dieu bada maghrib hapunten dijanjikeun tadina bade berjamaah maghrib di dieu namun teu kaudah tiasana berjamaah isya kitu ge tadi teh henteu ngalaksanakeun khotaman bada isya manawi teh teu acan biasa gitu mata bilih capek teuing moal waka cek emutan teh gitu ari tos ka bumi aya nu protes nah cenah teu khotaman cenah suga teh teu acan biasa insyaallah sasih payun mah nyapa minimal atuh mohon urang anu maghrib isya teh minimal sabulan sakali anu sakalina di malam naon wae minimal khotaman samingon sakali ikhwani rahimakumullah maka ku dasar eta hayu dina ieu wengi urang sasarengan tabaruk kana ieu kitab Miftahus Sudur niatna sanes thalabul ilmi unggul tapi niat tabaruk ieu Miftahus Sudur memang karangan anjeunna pangarsa Abah tapi ari ulama model anjeunna mah sakumaha ulama-ulama nu sanesna sakumaha para wali nu sanesna jadi ilmuna teh ilmu sesa anu dibikeun teh Pak sesa make sesa nganggo aranjeunna sehingga anu diseratkeun di dieu teh anu tos dianggo ku aranjeunna upami tos dianggo maka dilebetna adalah cahaya tamaksa urang teh bade tabaruk kana cahaya amaliyah anjeunna ya kitab Ipis aya 2 jilid Ipisna hampir sami sareng ieu memang pangarsa nyebatkeun dina mukadimahna Abah mah teu aya naonan dina ieu kitab ngan kurnukil bahasana kitu
Tapi dina sejarahna penukilan anjeunna henteu nukil langsung tina kitab. Mun urang mah panulis teh kitu banyak. Buka kitabna ieu panuliskeun ku batur tah ieu gitu. Henteu. Anjeunna mah janten karasa nu nyeratna Pak Kiai Umar Darawi. Tah ieu aya incuna di dieu tah ngiring tabaruk oge. Tah abi nampi ti raina Pak Haji Suhrawardi, Dr. Haji Suhrawardi berkisah anjeunna asaraos kieu nya. Saur anjeunna kadang hiji waktos uwi duha anjeunna disaur, "Mar ka dieu, tulis." Anjeunna tos duha tos dikir nyerat. Salamar dua lamar, engke teh lami deui gitu. Sekian lami tos dikir amaliah nu sanes manggil deui, tulis, serat deui. Itu sok saos bahasana kenging nu kieu tina kitab. Tapi cara penyusunanna itu henteu nya kali. Penyusunanna teh. Itu penyusunan tiap tos amaliah hampir sadayana tos amaliah, nah tos dikir, nah tos khotama, nah terapi netepan nu sanesna. Tah maka kisah ieu penting didugikeun teh kanggo kepentingan urang ngabentuk neguhkeun akidah urang. Yang memang naon anu diserat di dieu ieu ngarupikeun sisa anjeunna sisa amaliah. Ari ilmu nu tos diamalkeun penuh ku cahaya. Pepeling jeung nasihat pasti lebih pantas ti nu pangalamannya. Nu geus ngarasakeun. Nu geus ngarasakeun nu tos ngambah ka jalan etana. Dina usul oge kitu marifat saha anu paras ngambah sagara kamarifatan kadituna naretes tangga ketauhidan menuju ka Allah Subhanahu wa taala maka eta layak anu janten pembimbing. Ta urang teh niat teh tabaruk kana eta maksudna. Nah, ieu latar belakang heula Pak. Salajengna di mana ngaos kitab tanapi naon wae pombi di siswa terapi mahasiswa membedah hiji buku di samping pendahuluan anu kedah didugikeun maka kedah dikenal oge biografi atanapi riwayat saha anu nulis eta di dieu bakal aya keputusan urang tos ngadangu penulisna kaos kumaha urang bakal memutuskan nuluykeun atawa henteu eta. Pangarsa Abah tos pada uninga secara umum riwayat biografina anjeunna putra pangarsa Abah sepuh lahir tahun 1815 tanggal 1 Januari wafat kaping 5 September 2011 atarapi genep Sawal. Guruna sajabiti ramana di Cianjur Mama Kiai Satibi anjeunna diajar harupat 7 di Cianjur. Oke guru anu sanesna Mama Enceng Mumu di Cimalati Sukabumi. Di dinya oge anjeunna nampi ijazah jurus Cimane ku Aang Cianjur anjeunna disebat ahli klid. Kapan aya Cimane mah klidnya gitu tah. Tak klid betawat tah. Cimane mah pan kitu disebatna jurusna teh. Teu aya jurus langsung nonyok ka payun. Klid heula tak teke trek gitu. Tak tewak kewak henteu aya langsung nonyok. Margi memang filosofi Cimane mah defensif, pertahanan, bela diri, henteu aya langsung nyerang. Tapi sakali diserang hati-hati gitu. Dan kisah mah angkur sakali karituna mah peureuh pungkul eta teh. Nah kisah mah angkur sakali, takis tewak, peureuh deui wae karituna teh. Tah ieu Cimane bahayana, caur para pesilat Cimane simkuring mah ngadangu hungkul, Pak. Tah pangarsa Abah nampina disebat ahli kelid. Memang guruna teh janten guruna teh putra murid pendiri Cikaret, Mama Ajengan Sanusi gitu. Mama Ajengan Sanusi teh putra murid Ayah Kair Cimane. Eta janten kan Cimane anu terkenalna murid Cimane hiji Mama Ajengan Sanusi, Cimalati Cikaret Sukabumi disebat teh Cikaret. Itu nu hiji deui Raden Haji Ibrahim Cikalong Cianjur. Terkenal kawitna terkenal anjeunna dipanggil ku ku Bupati Cianjur pertama Eyang Cikunul. Margi nu ngalatih tentara harita adalah Kuntau ti Cina. Anjeunna hoyong dilatih
bela dirina ku orang pribumi asli. Da bahaya ieu mencetak sejarah. Maka syaratna upami kedah aya pribumi kedah ngelehkeun heula si pendekar kuntau eta gitu. Tah Raden Haji Ibrahim dugi ka ditandingkeun dina panggung gitu. Pada akhirna gugur itu anu kuntau ti Cina. Nya trase ku anjeunna terkenal we Cikalong gitu. Benar salit secara prinsip mendasar mah pemicipane kuda-kuda pokona kapayun Cikalong Serong genep 10 benten kaki kanan dina angka genep ieu dina angka 10 atrapi 8 Cikaret langkung ibis deui pamitu tibalik 7 sareng genep muncul we ti dinya jurus Cikalong 40 dan bla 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 pokok dasar mah tina Cikaret tah maksana bade nunjukkeun memang anjeunna sebagai orang yang hidup di anu jumeneng di abad perjuangan anjeunna ge ngembangkeun kana ilmu-ilmu bela diri kanggo bela negara gitu. Kanggo bela negara. Terus istilah lainna menunjukkan memang dunia persilatan caket sareng santri sareng kiai. Maka anu bisa silat teu wawuh ka pasantren mah teu di aku silat gitu teh. Biasana kudu wawuh gitu. Maka dikembangkeunlah ku NU ngalangkungan pagar nusana gitu karituna banserna mun banser aya 1000 pagar nusa mah cukup 10-100 urang oge gitu. Nah gitu. Maka engke Kang Aib dia bakal masuk deui kana pagar nusana. Tos aya pagar nusa di dieu can. Seur alhamdulillah. Tong lalawora pagar nusa mah leuwih jero di wae gitu tah. Jadi aya angkatan darat aya pasukan elitna Kopassusna gitu. Pemudi angkatan laut mah Denjakana. Tah eta ge sapertos kitu aya banserna aya pagar nusana deui. Di dunia persilatan aya IPSI-na aya PPSI-na. Umi Bapak Ibu rekan-rekan sadaya bade milarian jawara kahotna ulah di IPSI, lebat ke PPSI. Di PPSI inohong persilatan mah. Jadinya sesepuh sejabina IPSI itu hanya utusan-utusan supaya gaung keluar henteu katinggaleun gitu. Ikhwani rahimakumullah. Tah, lajeng anu penting memang moal pungkas sawengi oge maca sejarah anjeunna. Anjeunna pangarsa Abah secara ruhani mibanda sanad keguruan ti kanjeng Nabi nomor 35. Pamiti Allah nomor 37. Sareng Allah na dihitung gitu. Dikurangi ku Allah sareng saha Jibril maka sareng kanjeng Nabi maka 34 sampai 35 margi nabina teu dietang naon ieu nu pentingna dina silsilah margi masalah keilmuan Pak terutama dina Islam tidak boleh ada kecuali harus ada sanad anu jelas guruna. Upami teu aya sanad anu jelas, teu gaduh sanad guru anu tersambung ka Rasulullah, putus Pak, barokahna putus cahayana. Meskipun hafal 1000 kitab, otakna pinuh ku ilmu, tapi teu aya sanad anu nyambungkeun ka ditu, ibarat sambungan listrik nyambung teras. Jadi teras, tapi teu nyambung ka Purwakarta. Jatiluhur teu nyambung, gitu. Lampuna sae nya. Bangunanna sae. Saklarna sarae, kabel oge sarae. Tapi henteu nyambung ka Jatiluhur Purwakarta. Moal hurum. Tah ilmu oge kitu pami teu nyambung ka Rasulullah, margi anjeunna gudang ilmuna Sayyidina Ali, pintuna teu nyambung ka dinya. Moal pinter boleh. Pintar mah. Tapi orang sing emot iblis langkung pintar. Gitu kan ya. Anne-Marie Kemal peneliti non muslim. Lajeng Karen Armstrong di antara nu dua eta hilap di duka nu mana katalar Quran Pak. Tapi bukan muslim. Pembuat sejarah Tuhan. Saha nu bisa nyeun sejarah Tuhan. Menulis buku sejarah Tuhan. Kana sakieu agamana
tidak punya agama bahkan. Pinter, Pak. Mari kita ayat sanad aya cahaya. Tah, dina Islam kedah kitu. Makana kunaon ayeuna loba jalma pinter, seunu pinter agama tapi kehidupan semakin hancur. Eta teh pinter tapi teu gaduh sanad ilmu. Seueur para penghafal Quran tapi akhlakna tidak Qurani. Guruna tidak memiliki sanad. Bahkan ku kanjeng Nabi partos diramakeun di akhir zaman bakal seueur penghafal Quran tapi bacaanna henteu nepi kana qalbu, wungkul dugi kana tenggorokan. Salah satu penyebab utamana teu gaduh guru anu mibanda sanad dugi ka kanjeng Nabi. Tabili Bapak Ibu mondokeun murang kali bade kana tahfiz sakitu ieu tingali guruna Pak. Gaduh sanadna henteu. Eta nu pentingna Pak. Aya 100 di dinya penghafal Quran tapi teu mibanda sanad. Ieu anu mibanda sanad Qur'ana ku satengahna katalana eleh Pak cahayana kunaon eta. Margi di dinya rahasiana. Robitoh teh jaringan, network. Itu tah, network. MLM-nya kuningan MLM. Tah, model kitu multi level marketing, ieu mah multi level mahabbah. Itu. Jadi jaringan mahabbah. Jaringan mahabbah terus dugi ka Allah. Doa urang Allahumma hdina fiman. Ya Allah mugi Gusti mapari hidayah ka abdi sakumaha anu dipaparin ka jami anu dipaparin hidayah. Tak ketika mengucapkan man, eta teh kedah jelas saha maksudna Pak. Saur Alpiyah wa man wa ma wa atusahu mazukir wa hakaza zu inda tayyin suhir. Man bagian dari isim mausul anu manana umum saha wae. Ya Allah haturkeun hidayah sakumaha dipaparin ka jami-jami pari hidayah. Contoh dina kahirupan Kang Awam misalkan dermawan. Wah, beunghar dermawan sagala dibagi di pasien-pasien. Datang ajis, wah atuh bere abis batur dibere abis henteu. Hayang naon? Kumaha we kas batur? Ka batur teh saha da beda-beda uat teh mere teh. Kasih ieu mere mobil, kasih mere motor, ka ieu mere imah, ka nu lain mere nu lain deui. Aya mana hayang kawas saha? Tah, maksudna teh kedah ditahsis. Urang teh nyuhunkeun ka Gusti pari hidayah sakumaha dia paringkeun ka jami-jami pari hidayah. Kawas saha gitu maksudna. Kartos. Hayang kawas saha dibere hidayah teh. Itu. Ya kan? Maka orang-orang anu belajar tasawuf thariqahna itu dipelajari Pak ku para sufi ku para ulama. Maka didinya ketika mengucapkan fiman kedah disangkutkeun. Mana teh saha? Oh, urang mah saduh guru, pangarsabah, maka kadinya engke tidinya sauran teh. Upami henteu aya teu nyangkut bade ka mana? Ieu MLM robitoh ti Allah lungsuh ka kanjeng Nabi. Sadaya naon anu bade limpahkeun ka dunia marcapada ngalangkungan Nur Muhammad. Ti Nur Muhammad eta diusulkeun ka wali kutub. Nah, ti wali kutub aya 2. Upami ieu sifatna kebaikan, iman dan kebaikan, teras disalurkeun ka 2 imam. Ti 2 imam lungsur ka wali Autad nu 4. Ti wali Autad lungsur ka Nujabah anu dibintang gebintang. Ka wali Nukoba, ieu pemberi informasi para pemimpin di muka bumi. Teras ka hanap-hanap para wali nu sanesna. Tah, urang ti mana nyantelna? Aplen urang garis urang di luhur aya henteu? Oh, aya guru. Lebet. Upami teu aya bade ti mana keng cahaya Allah, Pak? Taya jaringanna di dieu urang teu nyangkut, ka dieu teu nyangkut hiji-hiji acan. Bade ti mana message ti iblis. Makana para ulama nyebatkeun man la syaikha fasyaitanu syaikhuhu. Lalina fil jinsi, siapa yang tidak punya guru maka setan gurunya. Fahuwa lahu qarin. Dia yang akan terus menemani siang malam setan itu. Nauzubillahi min dzalik. Tah pentingna guru tadi dinya. Tah pangarsa abah aya silsilahna teras ya kanjeng Nabi tersambung bari valid silsilahna. Oge anjeunna janten mursidna ditunjuk ku guruna. Faktana dugi ka ayeuna ge aya keneh. Simkuring kantos maca serat
saseratan pangarsa abah sepuh kawan neraskeun ngabimbing murid-murid ka anak kaula anu ngaran Sohibul Wafa Tahajul Arif disebatkeun di dinya. Tah kedah aya bahasa kitu Pak. Kade da tiba heula nepi ka ayeuna ti bihari nepi ka kiwari aya nu palsu mah. Baheula zaman Nabi aya pas Nabi palsuna. Zaman wali aya, zaman wali da aya zaman wali. Wali mah tiba heula ti zaman Nabi Adam keneh ya setiap nabi pasti wali Pak. Setiap nabi pasti wali. Teras aya, teu aya zamanna. Ulah aya istilah zaman para wali. Maksudnya zaman para wali nu mana ieu teh? Da tiap zaman ge aya wali mah. Umum menyebutkan zaman para wali songo tah namanya kahartos. Wali mah aya teras. Engke teu ayana wali teh ditutup ku khatimul aulia, penutup para wali Nabi Isa. Tah satos Nabi Isa tutup. Tos beres murid Nabi Isa di dinya pamitos perang terakhir sareng Yahudi anu eleh entos nyeepkeun waktos maraot sadayana muslim mukmin kiamat teh karituna mah gitu. Janten ayeuna masih keneh seueur para wali itu masih kena aya. Bahkan bapak ibu sadayana ge gaduh keneh kesempatan masih terbuka lowongan kerja untuk jadi wali. Gitu masih aya apa ulah ti sarepan gitu. Nah, uca doana Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jantenkeun oge Gusti abdi. Jantenkeun abdi sadaya selaku pemimpin orang-orang bertakwa. Eta hiji manana. Mana nu kadua? Jadikeun abdi jamaah nu ngajadikeun orang bertakwa sebagai pemimpin abdi. Dua nana oge adalah wali Allah. Nah, dari wali Allah teh allazina amanu wa kanu yattaqun. Wali teh jamanu iman jeung takwa gitu. Jadi saha-saha nu iman jeung takwana hebat sampurna itulah wali Allah. Aya wali mursyid, Pak. Aya mursyid tanpa wali deui. Wali mah seueur. Mursyid tanpa wali seueur. Anu sesah nu salit wali mursyid. Al-Quran anu jumlah ayatna 6.236 ayat menyebut wali mursyid ngan kursa kali Pak dina Al-Kahfi ayat 17. Naon aya di Al-Quran isarah naon anu aya di alam jagat pramudita raya. Ketika Al-Quran satu kali menyebut berarti hese eta teh faktana teh. Da kitu isarah Quran Bapak menurut tafsir Isari. Contoh anu sanes kieu. Al-Quran nyebatkeun siang sareng wengi jumlah katana kirang langkung dina angka 70. Siang 70, wengi 70. Ternyata sami, Pak. Itu. Tah, pamegat istri hampir sami. Tapi ketika nyebatkeun darat jeung lautan, bahrun wa barun darat nyebatkeun darat ngangkur 27% sekian. Nyebatkeun lautan 72, sekian. Lautan lebih banyak disebut ku Al-Quran, sementara daratan lebih sedikit. Ternyata saur ilmu geografi, 72% bumi diisi oleh lautan. Daratnya 27, sekian. Tak isyarat Pak. Wali mursyid ngakur hiji. Sehingga disebut ku Imam Al-Ghazali, ku Ibnu Arabi, ibarat kibritul ahmar. Naon aya kibrit ahmar teh belerang merah. Hese Pak. Hese manggihna jeung hese ngalana. Nah, da belerang merah mah ayana di dasar kawah hiji gunung anu ju aktif. Justru karena gunung itu masih aktif sebab di lebetna aya belerang merah. Lamun belerang merah geus teu aya geus moal aktif eta gunung. Aya di Gunung Arjuna misalkan, di Gunung Papanayan. Aya nama aya ngan gelo ieu ngaranna kaos kumaha gitu. Ari anu seueur naon belerang kuning. Ya, di aya Cipanas ya. Aya di nu kitu ge eta mah belerang kuning mah seueur. Kitu. Tah, belerang merah mah sesah. Makana apik sagarupina sehingga kedah aya istikhlaf. Istilah teh penunjukan ti guru satu acana. Wali satu acana nunjuk. Datos uning ngaranjeunna mah terang mana kalau bu murid anu parantos naik
karena derajat kamil atau napi kamil mukamil anu tos lebat ke alam malakut jabarut deui kalahutna. Oh iya. Mungkin wae teu acan naik tapi kabaca bakal naik. Itu. Maka diistighlah ditunjuk ku anjeunna. Dibapari ijazah irsyad. Ijazah irsyad teh diploma authority suruh bahasa mahasiswa mah hartos teh izin menjadi seorang mursyid. Tapi henteu bahasa mursyid, da tetep dirahasiakeun ku anjeunna oge, ku guruna oge. Ku anjeun teruskeun. Sapotos bahasa Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili. Ya. Pemilik Ahzab, pemilik hijib. Anjeunna ka Syekh Abdul Abbas Al-Mursi geus waktuna kami ninggalkeun hidup sarea menuju ka kekasih kami Allah Subhanahu wa taala. Maka kami amanat ka hidup, tuluikeun perjuangan kami. Bimbing para murid, para ikhwan menuju ke Allah. Bejakeun ka sarea ulah nepi ka poho ngamakeun hizib nasr. Nah, hizib nasr, hizib nasri bakal kajaga lahir batin salamet dunia akhirat. Gitu. Henteu nyebatkeun anjeun pengganti kami sebagai mursyid, henteu. Gitu. Jeneng ku saha Pak ditunjukna? Ku murid ku guru? Ku guru. Model Bapak ningali aya doktor, aya profesor. Dilantikna ku mahasiswa atau napi ku guruna? Ku profesor deui. Ku profesor. Moal mungkin aya hiji profesor jadi profesor dilantik ku mahasiswana. Ha, bid'ah. Bid'ah dalalah. Wa kullu dalalatin finnar. Gitu. Bid'ah eta mah bade kumaha jadina? Tah, pangarsabah ditunjuk. Kayana hiji ta eta silsilah ruhaninya Pak. Pentingna eta. Margi da henteu urang bakal balik teh ka ditu Pak. Riwayat ruh asalna ti alam lahut lungsur ka alam jabarut lungsur ka alam malakut namanya ka alam nasut ka dieu. Berarti lamun uih kadah ka mana Pak? Poe bade uih ka mana? Ka dinya deui. Uih teh ka dinya deui. Alam malakut heula langit katilu. Kedah kadinya. Naik ke alam jabarut, naik ke alam lahu. Ngan alam itu moal pernah diisi, moal pernah menerima kecuali jiwa-jiwa anu suci. Nyucikeun diri kurdohirna hungkul sok lebat ka surga naon? Surga Adnan. Di mana eta? Di alam nasut surga Adnan apa? Di dia di alam dunia. Surganya Syekh Abdul Qadir saya simkuring da can ka ditu simkuring. Tangke surga sanes ma'wa hiji di tenal Jannatun Naim di alam malakut langit katilu. Nu nepi ka dinya amalihna henteu naik di kaluhur di dinya surgana teh. Kitu tah. Oh, ieu mah reke atras naik di kal jabarut. Tah, di dinya Jannatul Ma'wa ceket aras. Nya, eta nu pahi di aras, paling kencan aras tah. Di dinya surga mawa teh. Gitu. Bet deui naik deui teras ka Firdaus. Wah, ieu mah geus nepi ka dinya ge teu puas keneh, terus narekel. Langsung ka dituna. Ke alam kurbah. Lebih mendekat kepada Allah. Tapi cakat makna zahir kieu, yaitu tidak terikat ruang dan waktu. Tah surga nu tadi mah disebutna alam derajat. Tak urang lamun henteu lebet ka dinya komo henteu di adnan acan mah berarti paling henteu urang mah paling henteu zaman nu teu adnan acan berarti kana jah. Tarmihim bihi jaratim sijil. Sijil teh kerak bumi panghanapna. Nauzubillahi min tak upami henteu gaduh guru ruhani nu ngabimbing ka jalan eta bade kumaha urang tiasa. Itu. Bade kumaha tiasa dugina. Lebat ka leuweung Simagonggong di Kalimantan di Irian teu aya anu ngabimbing tangtos. Urang spekulasi kemungkinan cilakana 75% ku satu hewan buah dan lain sebagainya. Da urang ge diajar cenah Amalia mah. Diajar ngawuri mah tapi teu anu ngabimbing. Nauzubillah Pak. Gerbang pertama alam gaib adalah jin. Jin sami jeung urang Pak aya premana.
Nu sok hareureuyeuna. Hayo nu isengna. Baru heureuy jin. Ditoya wae bisa panas tirisnya, Pak. Kunaon ieu teh budak teh? Bawa ke Mairot gitu. Mak, ieu mah ditoya jin cenah. Ditoel hungkul geus panas tiris eta budak ku jin. Ya, tah heureuyna jin. Biasana kaalaman ku sadayana komo anu ngalaman ahli wirid mah kadituna kana ngahikmah begitu geus sok asup ka alam jin papanggih ya jeung Sunan Gunung Jati papanggih jeung Syekh Abdul Qadir bahkan asup Syekh Abdul Qadir ka dirina diheueuhkeun wah geus hade sia eta mah riung urang riungna ge jeung wali wae. Naon buktina? Minang kaasupan ku Tuan Syekh Abdul Qadir. Alah bohong Pak, tong percaya. 15 tahun sim kuring kikituan. Di mana jang apal? Aing mah ngalaman kehead gitu kan. 15 tahun kikituan tidak 100 kikituan Pak. Pamit lepat. 5 nu benerna. Bari taralami eta teh. Kumaha kapanggih bohongna? Jadi kusim kuring mah tiap aya nu asup erek Gunung Jati bade Sunan Gunung Jati ngakuna bade Prabu Siwangi, Prabu Kian Santang dan lain sebagainya diajak gelut heula Pak. Lamun aing berarti benar tapi nah urang meunang wae. Prabu Siwangi urang nu meunang Kang. Urang pernah harita umur 17 tahun cek yang teh. Prabu Kian Santang, wah kieu. Ajak gelut. Aya nu langsung Pak hareup-hareup tangan kosong, aya nu jarak jauh. Nah, urang wae nu meunang, kitu urang anu jago gitu atau urang anu kebobodo gitu. Asa gagah Kang nih asa rasaan teh. Bebejaka pun Bapak, bebejaka guru kieu. Gumujang riadoh deui, urid deui, wirid. Pasian deui wirid saminggu puasa misal. Isuk teh panggih deui, kapanggih we bohongna teh. Sia teh jin nurus tunyung horeng gitu tah. Tah model kitulah Pak. Teu aya pembimbing mah mun sim kuring cek paribasana teu aya pembimbing meureun nepi ka ayeuna teh kitu we. Nya, kitu. Da gampil atuh leres teh eta seorang wali atuh da gampil teu kedah ku ilmu gaib. Punten bade tumaros naon? Ari taholi tahali jeung tajali naonnya maksudna geus sakitu. Atau anu disebut istiqomah teh naon? Anu disebut sagop teh naon? Ku sakitu ge teh cekak. Ai wali mah pasti tiasa ngajawab. Mun teu tiasa ngajawab berarti lain wali. Tah upami teh bimbingan contoh kecil kawas gitu tas cilaka. Maka komo ieu menuju alam malakut teras ka ditu Pak. Itu tah urang syukur ka Allah tos itu pangkeun. Hiji silsilah ruhanina. Kadua silsilah jismanina oge masih tersambung ka Kanjeng Nabi. Nomor 35 anjeunna silsilah ti Kanjeng Nabi ngalangkungan pamijahan sareng Wali Songo. Ti Syekh Kanjeng Syekh Haji Abdul Muhyi ti dituna ka Sunan Giri lajeng ka Sunan Maulana, lajeng ka Syekh Jamaluddin Husain Jumadil Kubro anu di makamna aya 2 di Trawulan Jawa Timur sareng Wajo Sulawesi. Eta mbahna atrapi nenek moyangna Wali Songo. Tah nomor 35. Tah 2 hal ieu. Anu kadua ieu silsilah anjeunna menunjukkan anjeunna itroh ahlul bait Rasulullah. Itroh teh turunan. Ya, darah ahlul bait berarti darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya hadis Nabi, taraktu fikum amrayni. Kaula ninggalkeun ngawaris ka anjeun ninggalkeun 2 hal. Ma intawassaktum bihima salila aranjeun nyekel pageuh anu 2 lan tadilu abadan. Lan tadilu abadan. Huruf lan amil nawasib lebet kana fi'il mudhari hartosna moal pernah tersesat. Upamanya pembagian anu 2 nya. Tah, naon anu 2? Kitab Allah wa sunnati. Kitab Allah sareng sunnah kaula. Saur saya teh. Saur Kangjeng Nabi. Kumaha satus hadis ieu? Ieu hadis sebutna hadis sakolayan. Hadisna sahih. Hiji tah. Maka selama orang berpegang teguh kana Quran sareng hadis, moal pernah sesat. Duh aing teu ngarti Quran hadisna oge cenah misalkeun tah gitu. Kumaha aing nyekel dicekel we Quran teh ka ditu ka dieu cekel we kieu. Da cek Rasulullah nyukal Quran jeung hadis kieu we.
di Bukhari Muslim. Ayeuna hiji deui sami awal mah kaula tinggalkeun dua hal. Hadis nu kadua ieu sahih tingkat kesahihanana langkung kiat daripada hadis tadi. Nganu tadi populer, nu ieu henteu populer. Saruganya Nabi dua hal ditinggalkeun ku kaula keur anjeun. Kabeh lamun nyekel kana dua hal anjeun moal pernah tersesat. Naon kitab Allah wa itrota ahli baiti. Kitab Allah jeung darah atawa keturunan ahlu bait kaula. Saruganya Nabi. Status hadis ieu langkung kiat, Pak. Sahih duanana ngan derajat ieu langkung kiat. Padahal henteu populer ieu mah. Mun di Syiah mah populer. Mun di Syiah mah. Tah, sareng Nabi gitu. Selama nyekel pageh Quran jeung turunan Ahlul Bait, anjeun moal pernah tersesat. Kumaha cenah nyamadukeun aya dua hadis? Padukeun we. Jadi anu kudu dituturkeun teh Quran, hadis, turunan Ahlul Bait. Turunan Ahlul Bait nu mana? Ahlul Bait anu nyepeng Quran jeung hadis tah kitu. Dan turunan Rasul anu ngamalkeun Quran hadis tah urang teh kadah kadinya. Bahasa Nabi tidak moal pernah tersesat.